Ayeuna urang mengpungkeun di dunia itu ya. Urang mempersiapkan ke bawaan balik ke jaga di akhirat. Saur Kanjeng Nabi cenanya jalma anu cerdik teh, jalma anu cerdas teh nyata jalma anu mengingat maut sareng mempersiapkan untuk bekal setelah maut. Hadirin anu sami miharep di Allah Subhanahu wa taala. Pada hakikatna urang kabeh ieu teh keur menuju ke akhirat. Pejabat menuju akhirat, rakyat menuju akhirat. Hakikatna urang teh keur menuju ke akhirat. Da urang mah ku Allah diciptakeun teh estuning aslana urang teh makhluk akhirat gitu. Jeung urang teh ku Allah teh diciptakeun teh makhluk anu abadi, cuman melalui beberapa proses. Jadi berproses-proses. Pertama Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun ruh urang. Bahkan satacan diciptakeun urang, Allah Subhanahu wa taala urang geus disadiakeun tempatna, rizkina, jodona, mautna. Masya Allah, kumaha bageurna Allah gitu urang can diciptakeun sagala rupana geus disadiakeun. Karena Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun urang teh makhluk anu mulia. Asraful makhluqat. Lain ku hade we nah ciptaan, ku alus we ciptaan tapi asraful makhluqat makhluk anu paling mulia. Ketika di alam ruh urang diataros ku Allah Subhanahu wa taala. Alastu bi rabbikum cenanya. Alastu bi rabbikum. Urang awal sadaya bala syahidna ya. Qalu bala syahidna. Nah bener cenah. Ngaku anjeun teh bahwa kaula teh pangeran maraneh kabeh cek Allah teh. Keur didinya urang musyahadah bersaksi ke Allah bahwa leres Gusti anjeun teh pangeran abdi. Yakin kayaan urang didinya keur di zaman urang keur aya di alam ruh. Nah, setelah dina alam ruh ku Allah Subhanahu wa taala teh urang tadi tiupkeun kana jero beuteung indung urang. Selama 8 bulan urang kurang leuwihnya di jero beuteung indung urang. Nah, didinya geus mulai nu tadina yakin bahwa leres Gusti teh pangeran abdi gitu kan. Cenah cek bayi eta lamun ceuk minta cek para ulama, lamun ceuk bisa minta eta bayi, ya Allah kenaon di leungeun di dieu ucabakeun. Ya Allah kenaon di mata di dieu tempoeun. Ya Allah kenaon di suku di dieu jalan. Ah geus juga bonteng itu. Anu penting mah gedekeun cenah tali ari-ari abdi. Karena waktu itu keur urang keur di jero beuteung suplai makanan urang tina tali ari-ari eta. Gedekeun we supaya urangna madangna gede lamun cek kuasa Subang mah. Ketika di jero beuteung urang teu butuh leungeun, teu butuh mata, teu butuh ceuli, teu butuh sungut nya. Anu paling dipika butuh urang harita nyaeta ari-ari. Nah, bubrag urang ke alam dunya. Ketika di alam dunya ieu naon anu pertama diputus ku Allah Subhanahu wa taala? Nyata tali ari-ari. Anu istilahna nyawa orang tergantung kana ari-ari eta ketika orang turun ka dunya diputus. Ketika budak ke alam dunya urang kakarak nyadar, oh geuningan bener butuh mata teh. Seueur tingalieun di alam dunya ieu teh nya masyaallah. Oh bener urang teh butuh leungeun teh geuning. Asbab leungeun urang bisa minum. Bener ya Allah. Urang teh dibere sungut teh cenah bisa nginum bisa berenahar pentingnya hari nginum lah. Ternyata sakabeh anu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala teh urang teh bener-bener perlu bener-bener butuh gitu. Kacida kaduhuna kacidanya senang lamun urang teu dibere leungeun, teu dibere suku, teu dibere mata, teu dibere telinga gitu nya. Oh, bener-bener urang bahkan saking ku hayang-hayangna istilahna urang boga mata ieu sok sanajan aya nu arek meuli miliaran semua teh mata hiji urang dibeli urang mah dibikeun. Pastina kayak gitu. Saking ku penting-pentingna eta mata ngerasa butuh gitu kan. Baheula anu keur di jero beuteung teu dipika teh
Maka ketika di alam dunia ieu dipika butuh. Tah di alam dunia ieu mulai goyah oge keimanan urang, kasaksian urang ka Allah Subhanahu wa taala. Anu baheula keur di alam ruh urang yakin bahwa Allah teh ilah kami, pangeran kami, pangeran abdi gitu kan. Tapi ketika di alam dunia urang ditembongkeun ku perkara dunia, bahkan saking ku sibuk-sibukna ku dunia sampai ka poho ka pangeran urang sadaya. Sampai ka poho saha pangeran urang sadaya. Sebab emang tempat dunia ieu teh tempat pengujian iman urang. Diuji iman urang teh nya ieu keur di alam dunia kumaha sangkan iman urang balik ke akhirat teh sarua ketika orang aya di alam ruh. Mantap diuji ku segala perkara gitu. Geus di alam dunia ieu tadi di alam ruh, alam rahim, alam dunia pasti orang bakal balik ke alam barzah. Moal aya nu diliwat hiji oge. Sakabeh makhluk anu bernapas pasti dicabut ke Allah Subhanahu wa taala umurna. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Itu sering pamil diulang-ulang. Sakabeh anu bernyawa, sakabeh anu bernapas bakal manggihan kana arana maut. Nya urang maut teh cek urang mah ayeuna maut nya, tapi estuding sebenarnya lain maut. Urang teh keur proses menuju hidup abadi tadi teh gubrak ke alam barzah. Naon hadirin ketika orang gubrak ke alam barzah anu pertama diputuskan di diri orang nyata anu tadina orang ngerasa butuh ku mobil, imah, pemajikan, anak, anu kacidanya ahna gitu kan, putus ditinggalkan ku urang eta kabeh. Anu keur hirup di dunia urang keur naon salat, keur naon zakat, keur naon ngaji, keur naon taklim seperti kieu. Urang keur di alam dunia teu butuh salat, teu butuh talabul ilmi seperti kieu, teu butuh, loba teu butuh. Karena perkara-perkara perintah Allah. Padahal ketika di alam barzah, Masya Allah, kasidak kaduhungna bener geuning penting salat teh, bener geuning penting ngaji teh. Sakumaha orang tadi teh di alam rahim kalam dunia teu butuh leungeun ke alam dunia diperlukeun. Jadi sakabeh perkara anu aya diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala dicontohkeun ku nabina teh jaga ning jaga mah di alam akhirat kacida dibutuhkeunana hadirin anu mulia. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, bahkan saking ku butuh-butuhna gitu kan si mayit cenah minta balik teh pardina amal sholihat ina mungkinun. Gusti leres enak kadang ku abdi, katingali ku abdi gitu kan. Pulangkeun abdi Gusti. Sok sanajan sasaat sakedeung samenit atau sadetik. Abdi ek beramal soleh. Ku kaduhung ka haduhungna ketika urang geus gubrak ke alam barzah. Ina mungkinun ayeuna abdi yakin bahwa ayana surga, ayana neraka. Ayeuna teh katingali ku urang cuman kabar-kabar ti ustaz ti para kiai. Bahwa ayana neraka, ayana surga kurang teu dipikasieun. Tapi kemah ketika orang gubrak ke alam barzah bakal ketingali mana aya siksa kubur, aya nikmat kubur. Persiapan orang balik ke alam kubur pasti jeung pasti orang bakal balik ke karana alam kubur teh nyata persiapannya ayeuna urang mumpung Allah Subhanahu wa taala dipasihan modal. Nya umur teh teh modal urang hadirin. Modal anu kacidageuna ieu umur sanajan sapoe deui gitu kan. Itu modal anu kacidageuna urang keur bekal urang yang hareupan kubur terus kadituna gitu di alam akhiratna. Bahkan hadirin kubur ieu teh mangrupakeun kehidupan anu awal sanyanya kehidupan. Ketika orang senang bakal lebih senang nggak dituna. Bahkan ketika orang naudzubillah sangsara bakal lebih sangsara.
Padahal cek ulama disiksa kubur kacida sangsarana. Ieu si jalma saking ku ribu-ribunan nerima siksa kubur, ya Allah gerburu ka lamasan ke kiamat urang geus teu kuat. Padahal kan itu teh leuwih ti kubur kitu, leuwih ti siksa kubur sangsarana. Terus mental deui di malam masar buru-buru we cenah neraka. Pada beuki leuwih beuki ningkat itu juga nikmat Allah, nikmat kubur. Kacida nikmatna di alam kubur, budak kiamat kala masar beuki nikmat. Asup kana mijan nikmat pisan, asup ka sawargana Allah nikmat banget. Geus di surga ge aya nu leuwih nikmat teh nya teh urang bisa bermuajah di mana. Teu aya kanikmatan anu kacida anu dipihara ku sakabeh makhluk nyata ketika urang bermuajah jeung Allah Subhanahu wa taala. Sagala nikmat surga pohok harita mah. Saking ku nikmat-nikmatna. Ayeuna urang mengpungkeun di dunia itu ya. Urang mempersiapkeun keur bawaan balik ke jaga di akhirat. Saur Kanjeng Nabi cenanya jalma anu cerdik teh, jalma anu cerdas teh nyata jalma anu mengingat maut sareng mempersiapkan untuk bekal setelah maut. Jadi anu cerdas teh sanes anu bisa nyeun kapal umpamanya, anu bisa nyeun ayeuna ya virus corona sanes, tapi nyata jalma anu mengingat maut jeung mempersiapkan bekal setelah maut eta. Nya ayeuna urang ke di alam dunya persiapan sagala disiapkeun, naon anu diparentahkeun ku Allah urang taati, naon anu dilarang ku Allah urang jauhan. Ieu teh merupakeun modal anu utama ke urang gitu. Intina mah abdi ge keringetan diri. Kumaha sangkan urang semakin taat ka Allah Subhanahu wa taala. Kumaha kan urang semakin sungguh-sungguh gitu. Da urang teh di dunia teh ngan paling 60 70 tahun eta ge. Bonus meureun ka ditu mah. Jarang nya buah-buah isuk pake toteng balik ti dieu. Rasak gitu. Kumaha ayeuna. Tapi hadirin perkara maut ieu ulah dipikasieun. Ulah dipikasieun. Da urang mah geus sumpah tiap hari ka Allah Subhanahu wa taala kan. Wa mahyaya wa mamati lillah, hirup urang maut urang teh ke Allah, karena Allah. Ulah dipikasieun. Maut mah anu dipikasieun mah nyata urang teu salamet di akhiratna Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Jadi sarieuna teh lain ku Allah na ayeuna mah. Sieun maut, sieun ku penyakit. Emang geus berhasil gitu anu dakwah. Supaya jelema poho ka Allah gitu. Urang sabari singsieunan ku perkara maut jeung ku perkara penyakit ayeuna teh keur ngetrenna teh. Bahkan saking ieuna abdi mendak di tongol ditu ieu ton sampai baligo di masker hidup gak di masker mati. Emang ayeuna keur diuji keimanan urang ya. Kumaha bahwa urang sapan wa mahyayal mati hirup urang teh kan karena Allah, mati urang ge karena Allah. Jadi, bahkan ke orang-orang beriman mah kematian teh perkara yang menggembirakan. Atoh tadi dimuliakan Allah Subhanahu wa taala deui jeung deui ibados intina ngingetan ka diri hayu urang sareng-sareng beramal. Kumaha anu diperintahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, urang geus dibejaan ku Allah Subhanahu wa taala melalui nabina, mana jalan pisalameteun, mana jalan picilakeun. Enak pisan sebenarnya dibere ujian tapi geus dibere jawaban urang teh. Tinggal milih doang, tinggal niron gitu tah. Ah, ieu. Jadi ngeunah sabenerna mah. Cuman memang keur jalan pisalameteun mah ada berat, hararese termasuk pribados. Koream gitu. Ieu mah pribados, duka bapak-bapak mah. Alasan teh jauh beda. Jadi hadirin, mumpung orang ke dunia, orang bareng-bareng milih perkara anu dipika harap Allah Subhanahu wa taala, dikandang Allah Subhanahu wa taala nyata orang teh salamet di akhiratna Allah Subhanahu wa taala. Kumaha risona Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi SAW itu kenyang
hidup makan teti berasare mikiran umatna kumaha kan umatna ieu kabeh asup Allah subhanahu wa ta'ala. Nah mudah urang masyaallah Gusti pikiran ku nabi malah paling mulia gitu nya. Masa urang teu bangga gitu. Minimal kuna sabangga urang nyaeta urang nuturkeun taat naon anu diperintahkeun Allah subhanahu wa ta'ala ditepikeun ku nabina. Jadi hadirin anu dimulakeun Allah subhanahu wa ta'ala, orang di alam barzah ge bakal bukti gitu naon amal orang di akhirat bakal nyata gitu. Cek paribasana diuk urang di dia ayeuna kena bakal nampak ayeuna mah ditampakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Saanya ditampakeun di dunia mah kuat hancur lempangna urang menang pahala diukna urang komod deui gitu kan. Jadi sia-sia perkara setiap perkara ketaatan Allah subhanahu wa ta'ala mau sia-siakan Allah subhanahu wa ta'ala. Mau sia-siakan Allah subhanahu wa ta'ala. Asli hadirin, setiap amal soleh naon pun gitu di Allah subhanahu wa ta'ala mau ngalawakeun. Bahkan kan saking nyaahna Allah subhanahu wa ta'ala ka diri urangnya ka hambana aya iman sagede biji jarah. Ayat iman sagede jarah Allah lantun meuli eta iman urang ku surga anu luas 10 kali dunia. Masyaallah. Saking ku kacida pentingna iman ieu gitu. Urang perlu ngajaga iman urang nyata ku sering urang duduk sareng ulama, orang-orang soleh, di majlis-majlis juga sepertos kieu. Ieu teh istilahna ngabangkitkeun gairah urang karena taat ka Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan ku ningali ulama geus jadi pahala kan. Istilahna setiap nengkak bari pola urang ketika kena kebaikan pasti bakal aya imbalan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Moal aya perkara anu sia-sia. Kunaon teh digubrakeun ka hayang urang mah digubrakeun aja di dunia. Moal narima dunia ieu bakal hancur. Aya ku salat berjamaah cenah 20 derajat. Sok diberek ku Allah teh Mbe sama 27 mbe waas tapi mbe di mana-mana. Jadi mau bakal hancur nih dunia lamun pahala orang digubrakeun ke alam dunia gitu. Untuk 2 rakaat saja subuh dunia beserta dunia bisa isinya bisa urang. Salat sunatnya ngukul katanya can salat farduna mah komodeun urang. Ayeuna saurang dunia bersina dunia kahiji ka hancur dia wae. Urang ngarasa kana iman-iman urang. Orang usahakan karena iman-iman orang ya tadi teh orang untuk ngeraksa iman orang tadi sering di ujung orang-orang soleh sering ngobrolkan perkara ngadengin perkara-perkara iman sering istilahnya mengingat maut. Bahkan kan Kanjeng Nabi seorang Nabi 2 nasihatnya tinggalkan 2 nasihat yang satu diam yang satu bicara sana. Yang satu diam itu maut. Jadi orang kudu sering lihat maut supaya orang tersin maksudnya mah ada bakal maut gitu. Anu bicaranya nyata Al-Quran. Orang sering baca Al-Quran. Jadi orang udah lainnya pribados lupakan yang maca HP daripada maca Al-Quran. Masya Allah padahal maca Quran sahuruf Allah diganjar nate 10 naon teh 10 kebaikan sahuruf alif lam mim 3 huruf seberapa kebaikan tuh 30 kebaikan.